Ini masih hangat enggak? Ini mana? Oh, masih hangat ini. Mana sana kan? Tapi kita tentu dikirim ke ndak nomor aja ya terus dicanak lah kalau ditu di sana kapayun kemangeran kim kira dikirim ke ya dek kode nak 08 terus nomor si Jaya tadi nelpon kemana sih? Jaya. Can kabe sih gernang kayak menges ges teh mining. Ngancep angkat. Terus. Nyantos. Apa yang mana yang tak ya? Apa yang mana? Ada nyak? Ada tu. Thank you.
Thank you.
Tekan-tekan-tekan. Sifah wa wa'ala alaih Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abduhu wa rasulullah nabiya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin salatan tunjina biha jami'al ahwali wal afat wa taqtilana biha jami'al hajat wa tutuhiruna biha minyus sayyat wa tarfa'una biha indaka ala derajat wa tuballighuna biha asghayatina min khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqu qawl qailin. A'udzu billahi samil alim nasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam
manna kahalillah wa ankahalillah faqad istahaqqa bi ridhaillah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi haditsil ukhra, annikahu sunnati famalam ya'mal bi sunnati faliza minni. Salajengna hormatkeun pribados kasanggakeun ka para masyayikh, para kesepuhan, wabil khusus keluarga besar di rombongan calon mempelai pamaget. Nyatanya keluarga Bapak Komon bagi Ibu Neneng bagi kali calon mempelai pamagetnya tersana yang jaya Supiatna. Oke, hormatin pribados pangrasa pun guru di Cigania, alhamdulillah pangtros biasa hadir bersanakan haji. Mudah-mudahan masih disehatkan Bapak Subhanahu wa Ta'ala. Oke, keluarga besar Bapak Ustaz Herman hari ibu. Oke, beserta calon mempelai istri. Mudah-mudahan saudara masih diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarana bin nikah wa nahana 'anil fahisyati wal istifah. Wassalatu wassalamu ala mibtahil pala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi alladzina salaku sabilan najah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tatiru bila dulu batu sayyidina dulu batu tatiru bila dulu batu sayyidina dulu batu sayyidina dulu batu sayyidina dulu batu sayyidina dulu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alim. Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqq anta rabbul 'alamin. Rabbi yassir wa la tu'sir ya habib. Rabbi israh sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Wa qala nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam man tazawwaja faqad ahabba syatra dinihi falyataqin laha bisatan. Wa qala al-Ghazali wa kana alladhi yufsidu dinal mar'i bil aglabi farjahu wa batnihi faqad kubiya bi tajwiji ahaduhuma. Wakola madun arifin ladatul jima rupa makanat as bagil usul ila ma'arifatil. Anu kusimkin kehormat para tetamu rombongan calon besan di Sukasari, di Sukasari wabil khusus calon besan Bapak Komon kali Ibu Neneng, khusus nari Kak calon pengantin pamegat Matana Jaya Jangdaya Supriyatna kata Nabi panggilan apa iya. Nukusim gen berhormat pengatur waktu penata acara. Oke, nukusim gen berhormat para tokoh masyarakat, tokoh agama. Kenapa dirinya kapara tatang. Oke, salajengna hapunten deui dina patempatanana. Anu sakira rumpilna umpak-umpakan sapalih aya dina napeun kalapa ngeunapeun tangkal alwi. Kare kudu rada hati-hati milih aya ragrag di kalapa ninggal. Iya hapunten deui nya. Margina ieu lemur teh payeuh. Kacana kapasin ipi sentel kada sak mekar galin teu. Urang muner teu pati ka aku. Maka disebut bagian mun dagel mun sekek. Lamun nyelap. Ari caket-caket ka dieu kada sak mekar galih ka urang pasin ipis. Ieu nya. Ari desana itu canak ka. Abi tu ka muner tuh. Pertigaan teh nya tah, muner nya.
Kotak pernah mah itu ada sana mah di situ tuh. Tapi ia menyongcok di dihiji. Nama kanan. Tempat lagi modal kia. Nya imah termarginal cik baca namanya. Terasingkan. Di desa itu terasingkan, dia tidak puguh lain desa berkargari. Karena dia tak teradi non gitu. Dengan pedak dina iya mah gaul mah nuncakat sarurang dia kan ku desa merkali tara dia eta-eta iya mah da puguh lain lain desa na takut kita lah punten sekali lagi iya dina pengempatan modelki salahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala rabbi srohli saluri wa yaksiri amri wa hluluk datan milisani yakubahu qawali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad kama salli ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala alihi sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala alihi sayyidina Ibrahim bil alamina innaka hamidun majid. Al-Mukarramun, saya Bulebet, kersana Bapak Suherman Sokolowardi, anu kusimkuring lebih hormat. Kersana Kang Ajengan, anu sami kusimkuring lebih hormat. Para Ustadz Sadana, anu sami kusimkuring lebih hormat. Tokoh masyarakat, tokoh agama, aparatur pemerintahan desa, anu sami-sami kusimkuring lebih hormat. Para ibu, para bapak sadayana anu sami-sami hadir, anu sami kusimkuring dipun hormat. Tipayun mangga urang sami-sami majatkeun puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Rehna dina siang ieu urang sadayana tiasa kempeng ngariung di Bumina Bapak Suherman. Kalayan urang sadayana dipasihan kasehatannya. Alhamdulillah dina danget ieu seueur pisan panyawatnya. Alhamdulillah kurang sadaya nu hadir di dieu mah dipasihan kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, selawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalawargi sadayana simkuring atas nami kepala rombongan ya. Kepala rombongan calon besan di Sukasari tipayun ngaturkeun rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan kanggo ka keluarga saya bulebet di dieu atanapi sadayana urang dieu anu mana simkuring namu ka dieu alhamdulillah nya tos ditampi badai nyangakeun silaturahmi kanggo ka urang dieu sadayana nya. Kita desana bener mah nya, Pak. Ka urang desa bener nya, Pak. Mudah-mudahan silaturahmi urang sadayana ditampi ku urang dieu nya. Maksud simkuring anu kadua nyaeta sejak silatul wa'di. Nepungkeun jang jepasini nya anu sakumaha tos di pasinikeun ti kapungkur mula. Alhamdulillah laksanaos tepihnya di Sukasari mapai jalan nama jalan teh garoreng geuninya sami Neng Supi nya Supi Aulia Supi Awalia. Nah kitunya tujuan anu utami nama meureun eta silatul jasadi abdi sarombongan teh ditu nyata abdi teh bade nyangakeun Kujang Jaya nya kanggo ditikahkeun ka Neng Supi Awaliah simkuring nyangakeun di luhur sausap rambut dihandap sausap gampal nya mangga ieu mah ditampi teu ditampi rupina mah hoyong ditampi kitu nya kalayan aya sakedik kacanakan mungkin ieu mah kanggo pamatri nya kanggo pamatri rumah tangga na Ujang Jaya sarang Neng Supi Awaliah. Matur nuwun kersana sepuhan
selaku wakil di keluarga calon mempelai pamagat nyatanya bersama keluarga bapak komono kali ibu nenek anumana tos ngerugikan sikap siapa baraha pamaksa dan anak sumpingna di Sukasari kaya kampung Teganang Klak atau napi sok sebatkan seke ini desa Bener kecamatan Jatiluhur anu mana tadi tos diuningakan anu tos segitu jelasna alhamdulillah SS Jendre kaya sejak nyangakan silaturahim anu kedua sejak nyangakan silatul wahdi anu katilu sejak nyangakan silatul jasadi anu keopat sejak nyangakan silatul mali anu insyaallah Yesaraya baris di Walardai ku kresana pun guru kresana Kang Ustad Kang Haji Ustad Kang Ustad Bidat Bertoni di pimpinan pondok pesantren Al Irfan Cigane kong waktu semangatnya ke para hadirin sadayana alhamdulillah parantos ka simak kurang sadayana ka kuping dadaran pamaksadan di calon wakil calon panganten pamagat anu mana kurang tadi parantos ka kuping anjeunna nu kahiji sunda silaturahmi nu kaduana silaturahmi nu katiluna silatul jasadi nu kaopatna nyaeta silatul mali. Aya nu kalimana engke eta mah bagian panganten ti penting nyaeta silaturahmi. Eta mah off the record. Teu menang sejana tenang nyaho eta mah. Biasa bedana panganten jeung main film naon teh. Ari panganten mah ari film mah buka layar, kalau panganten mah tutup layar. Nu jadi ditohan age teu meunang ningali. Bapak. Karena dua anunya tempur di atas kasur dia. Tapi heula. Tong waka nyeritakeun eta jang Baim bisi teu ditarima. Alhamdulillah para hadirin sadayana jadi panitia yang kaji silaturahmi silaturahmi ya. Mudah-mudahan silaturahmi sing manjang. Bagi sabab silaturahmi ieu sing naik pangkat. Sabab jang Baim lamun nikah teh engke nya mun didahupkeun berarti naik pangkatna. Jadi detail lagi jadi suami. Enak masih kena ngejomblo kene. Ini can buka detail. Karek ayah titit anu ngagantel mah boga eta mah. Boga teh jam. Panari kawin teh kudu saras sidit sarwa ta eta teh nya. Oh penting eta mah kudu pisan. Mun teu boga eta mah neng supina ge bedo. Mudah-mudahan ku ayeuna silaturahmi urang sadayana sing di papanina yuswa anu panjang bari diangu ibadah ka Allah di papanian rezeki anu seueur bari dimanfaatkeun atanapi disalurkeun dina jalan anu dipikarido ku Allah didermakeun diinfakkeun dina jalan kasayan. Oke mudah-mudahan yuswa urang rezeki urang kusababe silaturahmi sing ngajenteunkeun barokah artinya tambah-tambah kasayan setik mahi cukup jadi loba cukup. Jadi loba nyesa berinya. Dari istilah barokah cik pasu sunam itu setik mahi loba nyesa. Selanjutnya para hadirin sadayana. Kamari teh dinten naon nya ning supi sareng Ustaz Herman teh karitu. Kang cenah ye abi hoyong kehadiran. Cenah ku akang dina akadna cenah kitu nya putra abi ning supi. Supados dihadiran cenah ku akang ngan pedah teu nyaritakeun kudu napi eta ya Ustaz Mahmud. Lampi pesan entah tapi jangan hadir hongku sarang Ustaz Surya kemarin gitu. Sami sugan jawab Ustaz Herman TK lamun aya ditu pang ieu kan panampikeun di mana sareng tampil teu. Ah mentak ieu abdi rada apa ya? Rada da kieu sugan Ustaz Mahmud eh urang dieu biasa aja. Tadi tampi pisan nu tadi teh nya di luhur saibas katu dihandap saibas sapatu. Di tengah leuhureun tiratur sa siku terus anu dihanapkeun bujal nusa gede mutu. Anu kadang-kadang sok eta teh elastis, kadang-kadang juga tahu gitu nya. Tapi kadang-kadang waduh eta teh sok tuas alhamatan batu. Eta teh karesep ibu-ibu cenah. Namun ibu-ibu teh dibere eta saminggu ah langsung guguru tuh. Bener Bu? Heh si ibu seuri. Ah, berarti ngaku ya Mia. Karesep ibu-ibu cenah teh.
Iya pokoknya mah malah masalah usaha ya acara masing seterusnya dilancarkan ku Allah Subhanahu wa taala. Oke sakumaha salu yusareng aterangan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu man an kalilah wa na kalilah pokoke sahaku wirayatullah. Sesajalma anu nikahkeun man nakahalilah sasaja anu nikah berarti kersana jeung jayanya. Wa an kalilah kersana wali Bapak Herman. Mana kaya kalilah karena Allah lillahi ta'ala ikhlas karena mengharap ridho Allah subhanahu wa ta'ala maka kita bakal kenging pertolongan di Allah subhanahu wa ta'ala kemari gitu pengintan sekedik ngemutan niatan ia nikah teh nikah anu ikhlas karena Allah kayong kenging ridho Allah subhanahu wa ta'ala sarjana prajama sarjana serta acan dilaksanakan akdu nikah sebelum biasa diawali ku simbolis sila penampian tadi silatul mali ditampiku pihak di kesana calon mempelai istri oke diserahkan di pihak alhamdulillah mari salaman nongeng kita pinggir ya yuk tos mangat atas cekam oi atas cekam ini alhamdulillah simbolis penonton di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wa qulallahu ta'ala fil qur'anil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim qul bihu antabaqu minan nisa'i masna wa tsalatsu wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an nikahu sunnati paman roki paman sunnati pada kami ini alhamdulillah kurang sabadana uji syukur kehadirat Allah pun dihadirkan nah apa telah kau ingat tentunya kurang sana oke bab susu cikna bab susu cikna bab netepanana bab anu sanges nais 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 bab hekna kau ingat tentunya lah diuningakan deh bab hekna akhir hekna iraha itu lah lah wayahna kin keluar hekna iraha saat bisi hekna iraha tak eta kewajiban kaya guna na tepan ke lima waktu na dah ya ini ngangkin yang tepan ke lima waktu na kurang anjan tencalon anjan ten pameget na kin bakal di penta pertanggung jawaban ku Allah subhanahu wa ta'ala di akhirat maka kewajiban anjan ten taroket anjan ten istri kawahiji netak ngelmuan insya Allah kami istri orang keluarga orang keilmuan ke orang sadayana insya Allah hari tunak keluarga bakal sakinah mawadah warahmah nomor kaduana masian katuangan ya. Insya Allah kumpil katuangan banyak oke anu halal jadi ya anu halal munggu syarak munggu Allah subhanahu wa ta'ala munggu agama amargi nak umargi ida daholal halal horajal halal ida daholal haram horajal haram ya. Gimana lebet karena patuangan urang karena patuangan istri urang perkaraan haram maka bakal keluar tina ucapan anak panangan anak sampean anak keluar tina perkara sami anu haram deh komen halal anu halal deh insyaallah cariosan komen halal cariosan bakal say ada melanana bakal say tata ya kami sawinaknya tata dinu haram ya maka bakal cariosan anak keluar ayah di pohon binatang kalau luar tanya letak ayah nak nomor katiluna kewajiban anu jantan karoke kan jantan istri itu nyata masihan angin anu tupan orat tuh ayah nak pang mesetun acuh anu tupan orat udah pang mesetun sakia nya ulah yang jutnya biasa kan kalau bertanaman sakia wedi ange mungkin yang ingin keluar kurang sami tanggul walar dunia serang akhirat
Nomor ka opatna kewajiban anu janten saroge kan janten istri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastajiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa law karihal kafirun. Fa inna Allah ta'ala halal nikah wa nadaba ilayhi wa haram as-sifah wa wa'ada alayhi. Fa qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala nabiy sallallahu alaihi wasallam ya ma'syaral syabab man istata' minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aqdul basar wa ahsanul farji wa ma lam yastati' fa bi siyam fa innahu lawija. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hadis ukhra an-nikahu sunnati wa man lam yahmal bi sunnati falaysa minni. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tazawwajun nisa fa innahu yatinakum bil mal. Barakallahu li wa lakum fil qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qali hadha astaghfirullah azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfirinna wal ghafurur rahim. Istighfar kisah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya, abdi tari pernikah kaning Supi Awaliyah putri bapak kalau nganggo mas kawin ku artos 500 ribu rupiah dibayar kontan. Allahu laka wa barakta alaika wa jama'a bainakuma bainakuma yuhayyir. Barakallahu laka wa barakta alaika wa jama'a bainakuma bainakuma yuhayyir. Allahumma salli ala sayyidina wa bibina wa safina wa karina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu anna sallim wa rahmatullahi ajma'in. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu bi'ada di makin billahi alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah al-Bisna. Allahumma kinnana li wadaya wa hamum akamarubana subira wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ala ya'inum wal ammat. Allahumma alif bainahuma kama laqai bain Adam wa Hawa. Allahumma alif bainahuma kama laqai bain Yusuf. Allahumma alif bainahuma kama laqai bain Musa.
Allahumma alif bainahuma kama nafta bainan sayyidina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allahumma alif bainahuma kama nafta bainan ulama'i amilin wa suwatamu salihin berahmatin rahmatin Allahumma ta'il umurana wa sahih asadana wa krihajatana wa krihajatana jata dunia wa akhirah wa aksir amalana amalan harangan wa ufatan uladana wa salihan wa salihatan berahmatin rahmatin Rabbana habdana min ajwajina Bismillahirrahmanirrahim. Irina syurata mustaqim syurata ladina nakta alaihim wa ibadah mirik malakta Alhamdulillah mudah-mudahan beres mudah-mudahan baik baik di akadan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala pertikahan anak pertikahan tampi Allah subhanahu wa ta'ala bagi pertikahan anak masing lagi ke akhiratnya mudah-mudahan di dunia bungkul ini kering bersiap in terus siap ada namek in dina rumah tangga teh kayak siap teh biasanya ulah ayak sap serahkan tolak kira katanya kekengin ya kekengin atau teh kekengin tidak lupa mi kurang hubatkan kak itu tolak serahkan katanya kira teh tertolak kan tuna sekali dua kali sekali jasa rujuk dua kali jasa rujuk satu kali empat kali itu gelih gelih sempat sekali sambilnya seragun tolakun kalau ditolak akan bikin kayak kayak inung bapak mat anjir teh teh gelihnya gelih ini ngawat terus kamu neme kayak ke angkat umum nak kami orang sadaya nak ya nak kita dilarang kali itu nak gelih gelih kita gelih terus nyebatkan tolak, terus nyebatkan sirat, terus nyebatkan sirat sekarang masih kumpulkan ya, kali itu nak pilih kalau kita nak ginak, ginak pilih loba kayak iya loba kameramen lagi sekali lagi satu dua kalian ini satu cimungsu atau pabereum nang kak
Thank you.
Ini ada yang ngangkat? Ini apa ya? Apa supir di mana? Oh ya ya tuh. Ayah di itu di lemari supir. Iya, Pak. Ayo. Oke. Ya.
Thank you.
kurang ya teh. Tidak, tidak.